Ciri-ciri orang Sunda. Bro, sis, gan, lur. Ciri-ciri orang Sunda teh naon sih? Sakanyaho mararaneh naon sih ciri-ciri orang Sunda? Ciri-ciri orang Sunda itu apa sih? Menurut kalian aja, ciri-ciri orang Sunda itu kayak gimana sih? Ciri-ciri orang Sunda versi gua. Oke. Yang pertama, ciri-ciri orang Sunda itu bisa ngomong bahasa Sunda. Nya heuh atuh, lamun teu bisa ngomong bahasa Sunda mah lain orang Sunda di si eta gejul. Ciri-ciri orang Sunda yaitu dia harus bisa bahasa Sunda. Terus lamun aya orang di luar Sunda tapi bisa bahasa Sunda, eta kumaha? Apakah orang Sunda apa lain? Kalau ada orang lu dari luar suku Sunda terus bisa bahasa Sunda, apakah dia ciri-ciri orang Sunda apa bukan? Bisa dikatakan jadi orang Sunda. Karena dia udah bisa belajar bahasa Sunda. Karena nggak ada variabel untuk menentukan dia Sunda banget, dia orang Sunda atau bukan. Ya nggak sih? Gitu nggak sih? Ya. Sunda itu harus mendunia, men. Bahasa Sunda itu harus menjelajah seluruh negara Eropa. Yang kedua, ciri-ciri orang Sunda itu adalah biasanya yaitu dari daerah Jawa Barat. Iyalah, kan Jawa Barat. Tapi aya Cirebon. Cirebon Sunda lah ini. Tapi ngomongnya kos Jawa. Boga bahasa sorangan. Baik dari Bogor, Cirebon, Majalengka, Sukabumi, Kuningan, Cianjur, mana lagi? Jadi gini, ada beberapa kota yang udah terinfeksi dengan virus-virus bahasa kekinian, bahasa-bahasa alay. Jadi udah mereka tuh udah nggak bisa gitu ngomong bahasa Sunda tuh, udah kaku banget, udah kurang ya, udah kaku gitulah, udah kayak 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 udah nggak bisa gitu ngomong bahasa Sunda. Padahal bisa, tapi kayak kasar gitu. Ya udah sih, orang Sunda itu nggak harus tinggal di Jawa Barat. Toh banyak kok yang merantau sampai ke luar negeri, ke Jepang, ke Korea, ke Amerika, ke mana lagi, ke Turki, ke Arab. Banyak kok orang Sunda yang merantau. Apakah mereka tetap orang Sunda? Ya tetap orang Sunda. Toh mereka lahir di Sunda dan mereka pasti bisa bahasa Sunda meskipun mereka udah merantau, ya guys. Iyalah. Ciri yang ketiga, orang Sunda itu biasanya kararasep dan gareulis. Ih, amang meuni kasep. Kararasep, gareulis. Terus lamun jelema jarore kos maraneh kaasup orang Sunda. Kunaon anu kararasep jeung nu gareulis hungkul anu bisa dikategorikeun jadi orang Sunda? Kunaon jelema jarore patut kos maraneh teu bisa asup kana aliansi Sunda atau ciri-ciri orang Sunda? Karena maneh mah jore euy, sing eling atuh.